Poe unggal peting Nabi Nuh alaihissalam teu aya pisan bosna, senantiasa tunduk turut taat patuh kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah ku urang didugikeun maka didugikeun ku anjeunna. Bahkan semakin hari semakin siang, bahkan semakin ditolak ku masyarakatna, bahkan ternyata semakin semangat ngadugikeun dakwahna. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kamu surah muslimat nu dimuliakan ku Allah, ku akang dipihormat tu dipicinta. Maka barang dina hiji waktu nalika Nabi Nuh alaihissalam rengsena ternyata anjeunna ti mihrabna, tegasna tempat dzikir, tempat salat kalinya kaum muslimat tu dimuliakan ku Allah. Maka ternyata kasumpingan hiji pemuda nu kalintang pisan kasepna, ganteng pokokna mah siga Kang Rahmat, meureun gitu oge nya. Ganteng pisan masyaallah, kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, bahkan ternyata mancur cahayana. Nur cahya sasekaring wang tok nang cek padalang. Nur cahya sekaring wang ya ajar Kang Linuwi. Watak aji danar ya danar Sekaruwijaya kusuma. Nu akhirna kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah, maka eta pemuda teh nu ganteng teh ngucapkeun salam ka Nabi Nuh alaihissalam. Assalamualaikum ya Nuh, diwalar ku Nabi Nuh alaihissalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimat nu dimuliakeun ku Allah, engalna ku Nabi Nuh alaihissalam ditaros eta pemuda teh. Man anta minaina jita gitu inti namanya, sehari anjeun teh jeung ti mana asal anjeun teh. Lamun cek padalang mas teja sulaksana teh janira wong ngabecik, teh janira wong anyar pinanggih. Ari salira teh ti mana kasep sumping ka dieu. Sim kuring kasanamean pisan ningali ganteng teuing kieu, saur Nabi Nuh alaihissalam. Maka diwaler kaum muslimat nu dimuliakeun ku Allah, maka wahai Nuh sanyanyana sim kuring teh talian iwatib utusan Allah Subhanahu wa taala, tegasna ieu teh malaikat. Kitu kaum muslimin sadayana. Atuh kaum muslimin wa muslimat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Nabi Nuh kalintang pisan bingahna. Kasumpingan malaikat nu kalintang pisan cahaya tepikeun ka hurung mancur kitu. Maka ditaros ku Nabi Nuh alaihissalam. What do you want? Aduh, palae naon? Aya naon kapadogian saira ka dieu? Saur Nabi Nuh alaihissalam. Maka dauhan eta malaikat pokna kieu. Wahai Nuh, maka tugas anjeun talian dina poe ayeuna jeung minggu-minggu ayeuna, bahkan bulan-bulan ayeuna, tahun-tahun ayeuna jeung kahareupna, maka talian iwati nepungan ka hiji raja nu ngaranna Dirmasil, keturunan ti Kobil keneh. Anu ieu raja teh ternyata kalintang pisan jahatna, kalintang pisan bertentangan jeung syariat Islam, bahkan kalintang pisan pagawean nu ngaranna mabok, minum-minuman keras, jinah jeung sabangsana dilakukan ku manehanana. Kusabab begitu maka datangan ku anjeun ka ditu. Atuh kaum muslimin wa muslimat tu dimuliakeun ku Allah, ku akang dipihormat tu dipicinta. Maka dawuh Nabi Nuh, wahai malaikat, nasim kuring berangkat ka ieu teh kedah nyalira nya ku sorangan. Masya Allah, piwarang angkat nyalira balik ka hiji kerajaan barasinta. Sok anjeun wala takhafu wala tahzanu, teu meunang hariwang, teu meunang ringrang. Maka di baharan harita keneh kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi Nuh alaihissalam diberi pakaian jihad. Bahkan ternyata salian di eta dipake pecina, dipaparinkeun paci jeung sorban talian anu ngandung kekuatan, bahkan ternyata duwikeun ka ngandung harisma nu kalintang pisan ageungna. Atuh kaum muslimin wa muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, engal nama ieu Nabi Nuh alaihissalam.
nya pamitan tina tempat eta kaum muslimin sadayana ka para malaikat ya bari pokna teh wahai malaikat maka simkuring dek bismillahan ayeuna berangkat talian iwati nepangan ka Raja Dirmasil anu ternyata bertentangan sareng syariat Islam bahkan pagaweanana ternyata geus nyembah ka berhala mah jinah mah mabuk-mabukan joget-jogetan jeung sabangsana kitu kaum muslimin sadayana enggalna mah maka Nabi Nuh alaihissalam berangkat. Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asror wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil athar wa ashabihil akhyar adadani amillahi wa ibdoli cak urang teu dihandelem hieum tunda dihanjuang siang palantinya kantunkeun ayeuna urang nyaritakeun kaayaan di hiji kerajaan nu pimpinanna rajana Raja Dirmasil keturunan ti Qabil kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari raja kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala kahirupana kalintang pisan mewahna. Hartana bro di juru bro di pantong aya di tengah imah bahkan manehna pagawean talian iwati hirupna seenak udle dewe. Sangeunana kumaha manehna bahkan ternyata intina mah di eta kerajaan dungagunakeun kakawasan talian iwati kakuatan kumaha pribadina. Cek urang kulon mah delum omnium kontra omnes homo hominum lupus. Lamun anu beunghar maka ngahakan ka anu miskin. Nu pinter ngahakan ka anu bodoh hukum ternyata ngan ukur seukeutna kahanap mintul kaluhur. Lamun masyarakat mah nu leutik masyarakatna anu sakirana saingan keur ka pamarentahan manehna masyaallah diaya-ayakeun hukumna oge. Lamun teh nya aya kerumunan mang ratus-ratus diantepkeun sajian mah kerumunan terjadi masalah tapi keur anu ngarasa saingan keur manehna ngahaja disidangkeun bahkan ngahaja tepikeun dipersulit diperumit naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Saha rajana Raja Dirmasil. Kaum muslimatun dimuliakeun ku Allah. Ari Raja Dirmasil teh raja nu kalintang san beungharna. Harta banda buru di juru buru dipantok ngalah di tengah imah boga sawah boga gedong boga tanah boga balong kaum muslimin sadayana bahkan ternyata masya Allah kuloba-lobana hartana ternyata masya Allah tepikeun ka tempat pangdiukana wae kursi gading gilang kancana tidak ada tes ing sosoca murup biar kadiakunan kitu barasinta. Jadi ieu raja teh beunghar pisan ngan ternyata kekuasaan mutlak kumaha hayang manehanana bahkan ternyata nu dipilihna teh lian iwati jama-jama nu jerangkung badag bahkan jama-jama nu pikasieun bahkan ti masyarakat upeti pajak ditarikan sa ngeunah tapi ternyata salian ti eta kaum muslimat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu raja nya Dirmasil kaum muslimin maka ternyata masya Allah manehna ngayakeun perayaan khusus maka setiap sebulan sekali nah waktu bulan purnama sok ngayakeun pesta nu kalintang pisan rongkahna. Jadi pesta kalintang pisan rongkahna dina waktu talian dina malam bulan purnama maka ternyata pestana masya Allah anu bener-bener bertentangan jeung syariat Islam talian iwati nu utamana maka ngahormat 5 berhala nu kalintang pisan baradagna kaum muslimin sadayana. Nu kaduana bebas masyarakat sakerajaan pikeun mabuk-mabukan 2 tah. Nu katiluna maka bebas berbuat zina ternyata di hareupeun umum tanpa tedeng aling-aling. Nu kaopatna kaum muslimat tu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala maka nu dipikahayang ku raja ternyata ku dibikeun kaum muslimin sadayana. Lamun raja palae cewek gitu inti namanya maka lamun raja hayang
mahana ka awewe bada sinta pokona kabeh dilaksanakeun. Istilah nama pamajikan batur digempur, parawan diasaan, randa dicoba, anu begang ternyata diteang, anu genut ge disusul kaum muslimin sadayana. Naudzubillah min dzalik, amal perbuatana ternyata masyaallah kalian iwati akhlakna akhlak setan, maka amal perbuatana iblis laknatullah alaih. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Kaum muslimin wa muslimat itu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh da waktu harita ternyata langsung ieu ngumumkeun raja ti beurang keneh ka masyarakatna. Pokna ayu anas wahai manusia nu aya dina kerajaan ieu, wabil khusus anak keturunan Qabil, maka kabeh peuting hengkep dina waktu pesta bulan purnama, maka silahkan berangkat bawa sakalaekna rek pamajikan rek saha sok urang pesta di hiji lapangan kitu kaum muslimin sadayana. Anu misalkan ngabogaan minuman keras bawa ka dieu, anu bawa boga alat musik bawa ka dieu, pokona bebas tayalian iwati setiap sebulan sekali. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Atuh kaum muslimin wa muslimat itu dimuliakan ku Allah, ku akang dipihormat, dipicinta. Barang tepi kapetingna kaum muslimin sadayana. Barang tepikeun kapetingna ternyata Masya Allah langsung begitu datang bulan teh ya, dur teh kaum muslimin Masya Allah perbuatan kemaksiatan nu tanpa diatur, tanpa aya lalaki jeung awewe kahalangan ku orat, kahalangan ku dosa, tapi amal perbuatanna persis seperti kal an'am, bahum adol, seperti binatang, bahkan leuwih sesat tibatan binatang. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Kaum muslimin wa muslimat dimuliakeun ku Allah, ku akang dipihormat, dipicinta. Nah kayaan keur pesta kaum muslimin sadayana, maka ternyata jauh hama burung cunuk anggang moal burung datang sumping dampingnya kadinya talian iwati Nabi Nuh alaihi salam. Jadi kadinya sumping Nabi Nuh alaihi salam nu ternyata diparentahkeun ku malaikat pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala talian iwati kerajaan nu dipimpin ku Raja Dirmasil teh kaum muslimin sadayana. Atuh kaum muslimin wa muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka enggal nama Nabi Nuh alaihi salam anjeunna naek kana hiji gunung. Kaum muslimat dimuliakeun ku Allah, lamun teh misalkan ayeuna nya lapang anu kalintang bisa legana ke tempat-tempat pesta maranehanana bari mawa obor sagalana, bawa tempat sare segala aya, pokona berbagai macam anu dagang segala macam aya di dinya, pokona berbuat kemaksiatan jeung sukaria. Maka ternyata Nabi Nuh alaihissalam naik ke luhur gunung anu teu pati jauh tidinya, saur sebagian naik ka hiji pasir. Kaum muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka enggal nama ternyata ieu Nabi Nuh alaihissalam ngadua Allah Subhanahu wa taala. Saur Nabi Nuh alaihissalam, ya Allah paparin abdi kakiatan pikeun ngadugikeun syariat Islam, ngajak jalma-jalma sangkan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pasian kakiatan dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka dipapanikeun wahyu kaum muslimat sadayana laksanakeun ku anjeun wahai Nuh. Atuh kaum muslimin wa muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi Nuh alaihissalam ternyata langsung harita pidato di hareupeun masyarakat nuker pesta teh. Saur Nabi Nuh alaihissalam, ayyuhannas ittaqullah wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Wahai kaum kami manusia sakabehanana, maka geura takwa ka Allah, maka ulah musyrik ka Allah. Sanyanyana kami teh diutus ku Allah Subhanahu wa taala sangkan mere peringatan ka anjeun ulah anjeun berbuat kemaksiatan. Lamun teh mah anjeun teu eureun-eureun ngalakukeunna, maka ternyata bakal tumiba siksa Allah Subhanahu wa taala nu kalintang pisan nyerina.
ya kanyahokeun ku aranjeun sajanyana kami talian iwati jalma anu nganasehatan ka aranjeun kitu kaum muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh kaum muslimin wal muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka barang ternyata ieu sadayana nu keur pesta ngadanguna kaum muslimat dimuliakeun ku Allah kana ucapan Nabi Nuh alaihissalam, maka ternyata masya Allah kadengena kumanehana talian iwal tilir ibarat geledeg tengah poe. Talian iwal tilir dordar beledagna sora gelap atau gumuruhna kaum muslimat sadaya sora gugur. Nu kadengena ku masyarakat dinya tepikeun ka loba jalma-jalma anu harita keneh ternyata ngalak paringsan. Bahkan ternyata loba jalma nu paringsan nu keur pesta teh kaum muslimat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan loba jalma-jalma nu ngalak nutupan kana ceulina saking teu kuat ngadenge kana gorowokna ucapan Nabi Nuh alaihissalam. Bahkan saur sapadi katerangan maka ieu teh talian iwati mukjizat ti Allah Subhanahu wa taala. Gorowokna Nabi Nuh alaihissalam teh duikeun ka titungtung belah kaler katungtung belah kidul. Titungtung belah wetan duikeun ka tungtung belah kulon kadangu sadayana intina mah sajagat raya kadangu ucapan Nabi Nuh alaihissalam kumaha mukjizat ti Allah Subhanahu wa taala. Susah terasna insyaallah ke urang teraskeun